Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ya para hadirin ikhwati iman rahimani wa rahimakumullah, masih seputar kitabun nikah, pembahasannya bab mahar ya, atau mas kawin ya. Dan ayat 2 hadis terakhir kaitan sareng bab mahar. Wa an Uqbah bin Amirin katampi ti Uqbah bin Amir qala sasauran qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadau khairus sadaqi khairu sahade-hadena as-sadaqi sedekah. Maksudnya dia mahar ya, mas kawinnya. Aisaruhu nupang gampilna pangnya gampil ya, ya tiasa mirahnya gitu ya, panggampilna numutkeun pamageut ya. Jadi khairus sadaqi aisaru sahade-hadena mahar anu panggampilna, maksudna henteu ageng nepi ka abotnya, nepi ka kukumpul mang tahun-tahun ya. Akhraja wa Abu Daud riwayat Abu Daud wa sahihul Hakimu oge disahihkan ku Imam Hakim. Jadi ieu dalil panginten kanggo ngiatan dinu hadis satacana yang memang dianjurkeun ya, bahkan ditekankeun ka jami anu sejak rumah tangga ya, salah sawiya syaratna memang kedah aya mahar, tapi mahar eta ya, tentang kedahna dipermudah. Rika khairus sadaq aisaruh nupang gampilna ya. Jadi henteu pang awisnanya pang seueurna gitu nya gitu. Ya pokona mah gampil numutkeun pamageutnya. Ya berarti meureun dikondisikeun sesuai sareng kamampuannya ya. Bisa wae kerja mah anu miliarder mah samiliar mah atuh teu sawios da gampil keur manehna mah ya. Ya, jadi henteu gampil itu henteu selalu alit mainnya. Jadi kumaha kamampuannya. Jadi hadis ieu ya intina anjuran sangkan prosesi pertikahan teh memang kedah dipermudah ya. Karena tadi upami pertikahan dipersulit, maka jalan-jalan panto-panto perzinahan bakal muka ya. Nah, jadi upami pertikahan dipermudah, maka insya Allah jalan-jalan panto-panto perzinahan bakal ditutup, gitu ya. Nah, jadi ieu panginten hadis terakhir terkait sareng bab mahar panginten. Tanu terakhir ya ieu hadis ieu sok sanaos secara umum kantos didugikeun dinu hadis sahih ieu terkait istri ya anu ditalak ya atawa dipirak sataacan digauli ya, maksudna sataacan campur panginten. Nah dina Islam aya kaidah, jadi pamisi anu ditalak ya boh sataacan digauli atanapi sabadana, maka istri ngagaduhan hak mata ya, mata teh bonus lah sanama kesenangannya. Jadi mudah mah meureunnaon pesangon gitu. Nah, jadi siga jami anu damal kayaknya pami bade di PHK kan aya uang pesangon gitu ya. Karena salami tos mere bantosan mere jasa. Istri ge meureun sarua ka salakina nya. Emang tahun-tahun rumah tangganya dipang bantoskeun sagala rupina tuang leueutna gitu kan. Enak dilepas dek di PHK-nya ya, manyat aya pesangon-pesangon acan bere atuh nya sesuatu ya keur nya naonnya sebagai timbal baliknya karena kahadeanana itu. Atak aya sebutna mata ya, mut'ah ya atau mut'ah. Lain mut'ah nikah mut'ah. Misami mut'ah ge da. Jadi mut'ah itu kan sesuatu kesenangan. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Pikeun istri si anu ditalak aya hak mata ya,
pesangon bil ma'ruf disesuaikan sareng kabiasaan. Ek alit mah kamampu tong main lepas begitu saja ya. Nah, maka sapertos dinu hadis ieu anu kantos kajantenan di zaman Nabi. Jadi ternyata Nabi tidak seperti nu digambarkeun ku urang nya. Ya, jadi Nabi kantos nikah hiji istri encan dina naon jual hayang pira. Ya, sama lah jadi nya siga di urang. Cak di urang ulah aneh atau ulah jadi teu sae nya mun aya hiji jalma karek nikah langsung pirahnya ulah waka urang dalah Nabi ge geuning aya ya. Ya mah can dina naon ku Nabi teh nya gitu. Duka kumaha teh satacan. Wa Aisyah katampi ti Aisyah radhiyallahu anha mugi Allah mikaridho ka anjeunna ana umrota ya. Ana punten Amrota bintal Jaun saesuna Amroh binti Jaun. Jadi aya hiji istri namina Amroh binti Jaun ta'awadat kantos nyalinungkeun diri min Rasulullah sallallahu ka Rasulullah sallallahu. Jadi pas Amroh binti Jaun ditikah ku Nabi ya ternyata pas tepang bade lebat ujug-ujug a'udzubillah himinka abdi nyalinungkeun diri ka Allah ti salira. Jadi kecap ta'awud teh kan anjeunna alim ngahiji. Ya, pika bahasana teh a'udzubillahi aduh dianggapna teh nabi teh nya. Nah, jadi duka kunaon eta isi teh nya a'udzubillah ta'awadat min Rasulillah maka anjeunna nyalinungkeun diri ti Rasulullah nyalinungkeun diri ka Allah sangkan henteu ngahiji ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi panggitan cendak nama di riwayat nusanisma ya isi teh teu ridho ditikah ku Nabi karena ieu teh pami telepat mah naon anak raja gitu. Jadi tokoh lah putri di kepala kabilah anu memang status sosialnya luar biasa. Ya kitunya di zaman kapungkur terus aya istri-istri anu hayang kenging pameget teh anu status sosialna tinggi ya, nah, jadi aya karakter istrinya itu ulah waka ayeuna nya ka Rasulullah nepi ka embung jadi anu teresep nu ngewa nya aya wae pancek urang mah ieu jelema teh tapi ya gitu nah jadi pami kesana mah gitu manya cenah abdi putri raja kudu kawin jeung suko teh rakyat. Jadi nya orang Islam teh lah dianggap apalagi Rasulullah masih dianggap orang biasa itu, bukan di jalur keturunan mana, kepala pemimpin mana gitu. Nya meureun ari bapana mah meureun hayang gitu nya. Tapi kan ngaran budak kan beda-beda. Ya, dai ngaran nya budak mah da bapana soleh kecantang tuh budakna soleh kan itu ya, karena mungkin pergaulannya gitu kan itu kan bisa seperti itu. Mata kenalika anjeunna tepang sareng Nabi teh yang ta'awadat min Rasulillah anjeunna nyalinungkeun diri ti Rasulullah hina nalika udkhilat ditepangkeun alaihi ka anjeunna yakni lamma tazawwajaha nalika Nabi nikah ka eta istri. Faqala maka Nabi sasauran laqad saestuna unti anjeun geus nyalinungkeun diri bimaat ka tempat anu bisa mere panyalindungan. Benar cenah anjeun kusabab anjeun nyalinungkeun diri ka Allah. Nah, kan aya hadisnya, aya hadis ya di riwayat Musanes urang ya kudu ya. Jadi lamun aya jalma anu mentap perlindungan ka Allah wajib dibere perlindungan gitulah. Ya. Jadi lamun aya musuhnya misalnya orang dina hiji atau peperangan terus menanena minta perlindungan ke Allah. Jadi minta keamanan tapi menggunakan atas nama eta teh jalma eta teh kedah dilindungi ku urang sadayana. Ya. Nah, jadi Rasulullah dina hadisnya berusaha ingin mengamalkan. Jadi ya jalma teh minta perlindungan ke Allah supaya henteu
ngahiji sareng Rasul. Akhirnya ku Rasul dikabul. Laqad udti bima'ad, anjeun geus nyalinungkeun diri ka zat anu memang mere perlindung ka tempatna ma'adnya itu. Tah ulah maksa nya Rasulullah kan nya upami isina alim ya udah ya. Padahal candina naon karek patepang ujug-ujug menta pisah. Aina fatallaqaha, maka ku nabi eta istri teh ditalak. Nya otohe ditalak nya gitu. Tah tos ditalak kumaha? Nya teu ngewa nabi teh wa amaro, maka nabi miwaran Usamah ka Usamah anak angkatna pamat taha, maka nabi masihkeun mut'ah kesenangan nya mut'ah tadi bonus hak kaita isi bisalah sati aswab tilu pakaian ya. Jadi ku nabi teh dipasihan sebagai tanda naon atuh ya pesangon gitu nya, tanda kadede tawis kanyaahnya dipasihan ya, tah ieu disebut mut'ah. Nah, jadi dina Islam aya istilah pami pameget nalak istri maka istri teh kedah dipasihan mut'ah itu ya. Misalnya isi menggugat cerai kaji salaki bere mobil menggugat tah urang boga mobil 5 bikeun hiji mah kan itu tong ya da ya. Kan urang mah da nafsunya sagala rupa ge nya hese da bari ieu isi teh aduh bahasana ge nya a'udzubillahi minka kan ari nyalinungkeun diri mah dianggapnya seperti biasanya kan a'udzubillahi minasy. Aduh berarti Rasulullah teh. Nah, jadi naon teh culangung ya istri teh nya, tapi Nabi teh kitu. Ya, Nabi tetep we kajalmi anu ya pernah mere jasa lah nya walaupun ya awalna daek tapi mungkin berubah pikiran karena sesuatu hal tetep we diberi mut'ah. Nah, jadi ikhwan fiddin, nah, jadi aya istilah hak dan istri dipasihan mut'ah kesenangan hartanya sesuai sareng kemampuan. Kan urang mah burah kitunya keheul anu dicorekan dihina balik sia ke wah itu burah hayang mere mut'ah nyarekan itu. Nabi mau ukur kitu we laqad urti bima'ad, anjeun geus minta perlindungan ka zat anu memang mere panyalindungan ka anjeun. Sama bere tilu baju isi teh juk sina balik deui ka indung bapa tetap dihormati dimuliakan nya itu. Tapi ikhwan fiddinnya lamun mah Nabi menikahi istri karena hapunten karena nafsu atuh moal mungkin nya dilepas begitu saja moal mungkin ya ieu dalil ya. Jadi Nabi memang jadi contoh figur pikeun umat. Nah, terutama aya mut'ah. Jadi pesangon lah di urang mah nya. Pesangon. Kan meureun eta isi teh hapunten nya tos diulam meureunnya, tos diondang, tos diinformasikeun ka masyarakat yen anjeunna teh bakal nikah sareng si A. Jadi kanyataan anak kedah pirak ya, kedah pisah. Isin teh secara mental sosial tah keur ngamumule keur ngirangan rasa ka isina teh bere kaha kade. Tapi di hadis ieu teh wa akhrajahu Ibnu Majah, riwayat Ibnu Majah wa fi isnadihi rawin matrukun, dina sadana aya rawi anu ditinggalkeun. Ya, pami riwayat nu ieu mah redaksi nu ieu, tapi ternyata kisah ieu teh memang kantos aya. Wa aslu qissati, asal kisah ieu teh fi sahih dina riwayat Bukhari min hadisi Abi Usaid As-Sa'idi, ta'anu sahih nama katampi ti Abi Usaid As-Sa'idi. Jadi imam dhaif tapi riwayat nu sahihna aya ti riwayat Imam Al-Bukhari. Memang aya hiji istri nyata namina nu kitu. Tapi dalil ka urang sadayana ikhwan fiddinnya, jadi memang ya gitulah ya. Namina jami teu sami sadayana nya. Kajat kajami anu pang hebatna pang solehna ge anggar wae. Aya anu teu mika resep mahnya gitu. Komo ka urang gitu. Jadi maksudna kieu, jadi pami aya di urang kajadian kanyataan jalma soleh
ya nikah ujug-ujug dipirak atau minta di nya ulah terlalu diperpanjang lahnya karena ujian mungkin kanggo anjeunna. Jadi di zaman Nabi ya can teu bener mahnya karena mungkin nyata can kabina nameta tepang atau karena mungkin ya pergaulan jeung lain sebagainya. Tah ieu panganten kaitan sareng mahar ya jadi mahar tawa mas kawin jadi engke aya mut'ah ya aya mut'ah panganten kedah dipasihkeun panganten. Ikhwan fillah rahimani wa rahimakumullah sabada bab mahar dilanjut kana bab al walimah. Al walimah teh asal hartos teh ngahiji ngumpul ya. Jadi ngumpul ngariung dina laraga walimatun nikah atau walimatul urs ya itu. Jadi di laraga hiji pamegat ngempal sareng hiji isi dina laraga bade pertikahan. Walimah teh ngempal. Teu nyebatkeun deui walimah teh ngempal ngariung dina laraga barang tuang barang leueut sebagai rasa suka, rasa cita ya. Matak dina pertikahan aya kewajiban kudu aya tuangan deui teh. Ulah sepi gitu pas akan nikah teh. Matak teu meunang nikah Ramadan gitu maksudnya. Siang gitu teu meunang gitu. Kurang hade lah gitu nya. Ya, nikah makan ya di bulan-bulan tertentu. Perampingan itu nggak boleh ya. Ngajak kawin teh poe Senin gitu, supaya keur saraum cenah kan nggak boleh. Ya, mun bisa mah ya hari-hari anu teu aya anjuran saum. Tong tanggal 13, 14, 15 ya. Maksudnya bisi aya anu saum. Jadi karena namina pernikahan teh kan ibadah sukacita. Kan rata-rata namina ibadah mah abotnya horea berat, salat berat, ngaos berat gitu. Sedekah komo, umroh haji komo. Hari nikah alah ieu mah nikmatnya. Nah, jadi aya ibadah-ibadah anu memang sifatna sukacita. Nya matak aya disebut walimah ya. Nepi ka alat musiknya duk baheula mah rebana naon kendang gitu nya itu dianjurkeun. Sok takol cenah tah kembang teh naon kendang teh cenah nya. Dimaksud teh sok aya atuh hiburannya gitu. Informasikeun. Jadi sebagai rasa suka. Ya, karena kan para sahabat teh kebiasaana kan tara resep hahaleuangan beda jeung urang. Ya, Rasul para sahabat tara resep ya, karena musik tapi kaitan dina walimah mah dugi kaayaan anjuran sebagai rasa sukacita ya kali-kali mah teu naon ngahaleuan teh nya ngan asal ulah unggal nah, ya kali-kali boleh tak aya duf teh yang murid rama musiknya tapi musikna anu islami kitu mah anu vulgar ya nu eksotis ya, erotis eksotis ya nu organ tunggal gitu kom bari milu nyawer aduh eta mantong nah ya ustad eta mah tos khutbah nikah aya tos khutbah nikah aya meureun ieu resep nyanyi atuh di Gupaya naik eta aduh tah eta teh tongahnya dibawa ya. Hadisna ya walimah ya. An Anas bin Malikin katampit Anas bin Malik radhiyallahu an mugi Allah mikaridho ka anjeunna anna Nabi sallallahu alaihi wasallam saestu Nabi sallallahu alaihi wasallam meroa kantos ninggal ala Abdurrahman bin Auf ka Abdurrahman bin Auf asarote tapak ya, bekas suprotin warna koneng. Jadi pananganana teh atau anggoana teh kararoneng minyak seungit. Pami urang terang minyak seungit Arab anu rada kental gini nya. Kan teh lamun dikana bajukeun teh Pak. Anu sok napal jeung warnana teh beda-beda. Kan aya nu ieu mah koneng. Napalnya seungit kan napalna. Tah jadi si angguan Ibnu Mas'ud teh kan pakaianna bodas gitu, make minyak seungit gitu kan. Anu menyengat gitu nya, dugikan ararapal. Nah, Nabi pas pendak teh kaget.
kunaon cenah eta baju anjeun kararoneng Abdurrahman cenah gitu. Jadi itu kan nyadawan. Qala ma hadza naon ieu? Qala ya Rasulullah anjeunna ngawala wahai Rasulullah inni tajawaztu. Sim kuring nikah cenah. Oh. Emang anjuran pami urang nikah teh nya lah sok atuh seseungitan gitu nya. Pake minyak eta geus lumrahnya. Ngan ulahnya ngating beureun siga Abdurrahman bin Auf nya ini tazawwatu imro'atan saesuna abdi nikah ka hiji istri ala wazni mas kawina ku saberat nawatin siki min dahabin emas. Jadi anu mas kawina teh senilai 1 biji emas. Urang mah beureun sagram. Nya baheula mah kan emas teh halalitnya gitu. Eta teh pami dikonversi ka urang mah 5 dirham saur. Saeutik. Tuh jadi Abdurrahman bin Auf wae gitu. Ya, nikah teh ternyata mas kawinna sedikit. Pedah-pedah loba duit beunghar. Enggak kan gede. Ya, nah, jadi Abdurrahman bin Auf geuning tinggalinya bab nu kieu mah biasa we. Abi hidupna sederhana. Jadi anjeunna nikah, ieu cenah nikah Rasulullah sim kuring teh dugi ka nganggo mas kawinna seberat atau sabanding siki emas beureun sagram aya namanya 2 gram. Cek Nabi teh faqala maka Nabi ngadauh babarakallahu laka. Mudah-mudahan Allah ngabarokahan ka. Jadi dalil jadi upami urang pernah sareng panganten urang teu sempet hadir karena tadi ondang nah doakeun. Di mana kamari teu ngaji? Eta nikah deui nikah heula pangitanya gitu. Barakallahu lak ngisit. Cekap barakallahu lak. Semoga Allah maparing barokah ka. Nah cek doana beut barakallahnya. Ke ikhwan fiddin aya hadis nu sanesnya. Aya hiji panyakit anu bakal kajadian nya. Ya penyakit disebutnya penyakit ain. Jadi penyakit ain itu penyakit karena tatapan mata orang yang iri ya dari jiwa yang kurang bersih. Jadi lamun aya jalma iri ka urang ya karena urang punya kelebihan ya terus diteuteup dengan izin Allah urang bisa gering. Ya, dengan seperti siga hipnotis ya itu. Ya, mata kayak ilmu hipnotis kan orang terkena karena naon cik tatapan. Mata kayak penyakit ain, penyakit itu tatapan dari mata orang yang iri ya karena memiliki jiwa yang rusak, yang jelek. Dan itu bisa sakit dengan izin Allah. Tak kurang ulah aneh, tadi mah sehat jul sore jul sakit geringnya. Nah, itu penyakit ain. Tak maka kenapa doa? Nah, tak supaya urang ketika melihat seseorang ya, melihat pami urang ninggal pemuda-pemudi atau jalminya nikah nya aya rasa iri teu mun urang ka panganten ngadoakeun aya rasa iri aya hayang teh siga panganten deui aya wae nya komo pamagat aduh nya aya kan tau pami rasa iri eta kaluarna tina jiwa anu kotor maka si tatapan mata ieu teh bakal nyababkeun si panganten eta sakit. Tah supaya teu sakit maka si jalma anu tadi anu merasa irina kedah ngadoakeun barokah falyubarik ya atau lamun urang ninggal aya jalma punya kelebihan teh doakeun kurang barakallahu fi atau barakallahu lak eta untuk menghindarina mata kunaon doa panganten teh barakallahu lak nya supaya salah mata teh tinu tatapan mata urang anu bisa saja membuat orang itu sakit. Matak aya geuning surat Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin, eta sebagai benteng perlindungan itu ya. Matak kalau menjadi orang hebat tong atoh oge ikhwan. Misalnya orang beunghar, orang pintar, orang soleh. Itu kan orang-orang di bawah kan aya perasaan iri ya. Tak lamun urang ningali kelebihan orang lain teh doakeun barakallahu lak atau barakallahu fik mudah-mudahan Allah maparin ka barokah. Tadi sama barakallahu lak mudah-mudahan Allah mereka barokahan ka anjeun. Aulim
atu walimah saknya walau bisyatin sok sanajan ku hiji domba. Jadi meureun rencepan teuing ulah urang teh kawin teh nya ya ukur duaan tiluan jeung walinya ulah nya matak dinu pertikan aya walimah sok peuncit domba atuh Abdurrahman terus ondang tatangga sobat geus. Aya dalil ka urang sadayana anjuran bahkan sebagaimana ngawajibkeun yen tina pertikahan teh kedaya ya tuangan leuteum aya lah sadomaeun mah. Aduh sadomaeun lumayan nya. Sabaraha porsi sadomaeun tah? Ah beureun urang mah beureun sahayameun wae mah nya entog-entog tapi. Nah, jadi nu namina nikah mah kedah naon? Ulah rerenceut eta. Matak teu meunang nikah siri teu meunang nikah mah kudu iklan. Urang aya nikah siri teh naon? Sir rencepan meunang teh teu meunang. Nikah mah kedah terang supaya teu jadi fitnah. Nah, si eta jual babarengan cenah euy. Nah, kan dicuri ka urang teh nya. Tah matak kedah diulang teh nama. Tos mahram abi namanya ieu teh pun bojo ieu caro oge. Tapi dalam arti mengiklankan mengidharkan nikah teh kaleuwih ge ulah. Kabeh dionang sakota Bandung naon karipuh-ripuhnya nu wajibna we ya. Keluarga, berarti pamegat, berarti istri, tatangga geus sobat eta. Tuh kudu nepi ka 5.000, 6.000, 7.000, nanaonan nya karipuh-ripuh. Lieur eta ya. Bisa saminggu tak geringna ge. Ya, nya atuh cangkeul sasalaman teh. 1.000 urang nangtung eta leuy. Nya. Tadi urang ya. Jadi aulim walau bisyatin sok walimah sok sanajan ku hiji domba nya. Baheula domba teh nya zaman Nabi. Di urang meureun hayam nya. Sok pencit hayam malah 2-3 mah nya gitu. Sebagai wujud ya ulam wujud. Ulam tetangga anu caket sobat ya. Muttafaq alaihi. Hadis riwayat Bukhari, Muslim wal lafdzu limus. Ya ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah ya terkait sareng walimahnya ya anu dilakukan ku Abdurrahman bin jadi kecan apa Abdurrahman bin Auf dugi ka nikahna teh teu masak-masak acan. Jika mukun korma we merenya nyuguhan kitu we ternyata ku Nabi dianjurkeun pikeun ya masihan tuangan sareng leuteun kajami anu hadis pados ngadoa. Tapi dana mah tos timal balik nya. Dugi kasim kuring kantos ngulam hiji ya rencangan. Kunaon teh hadir cenah teh. Ya nalika pun adi nikah hapurasa cenah teu boga amplop mah loba diana. Ya kitu. Jadi memang ayeuna tos mulai paradigmana robihnya. Sok pami urang diulam ikhwan fillah dikersakeun kalau teu boga amplop teu boga isi amplop hadir moal wantun hadir teh. Ya paradigma geus robah. Ya dan teu atau boga kanggo isi amplop mun asa teu layak gitu. Di bawah ya mohon 2.000 kan mohon 200 kan mohon 200.000 misalnya. Nya di bawah UMR lah gitunya. Kan sama. Matak sakapeung mah sok aya paribasa batur dionang urang teu alhamdulillah. Maka sim kuring mah sok atoh lamun teu dionang teh ka bojo. Terus sok enak mah da kitu atuh paradigma. Geus robah kan. Ya. Mangkaning pami bulan Zulhijjahnya di lembur mah teh eta pun lancok duit kalima genap teh unggal minggu teh. Oh. Tah mah kan kitu nya. Jadi lamun teu kaonang teh alhamdulillah mata sim kuring paling atoh lamun teu dionang. Tah bisi ikhwatu iman hajat pun tanya tong urang sim kuring. Lara sim kuring mah atoh. Karena paradigmana tos seperti itu ya. Tos naonnya aya timbal balik. Mata kan ayeuna undanganna di luar biasa 1.000 orang.
2.000 orang, 3.000 orang itu kan berapa tong gitunya atau berapa makanan yang terbuang kan. Ya, kan picun gitu. Oh, jadi ya panginten padahal kan ya gitulah. Ya jadi keberkahana teu aya sampai orang nggak mau hadir, nggak mau datang gara-gara takkan di dihandap sok tinggal ya. Ayahnya jadi paradigma anu memang sudah mulai berubah. Tak pami urang bade ya naon istilah nama syukurannya niatna karena Allahnya gitu. Ulah yang untung secara materinya. Wan Ibnu Umar kata piti Ibnu Umar radhiyallahu anhu mugi Allah mikarido ka anjeunna duaan qala sasauran qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadau ida di mana dunia diulam ahadukum salah seorang di antara aranjeun ilal walimah ka walimah faliyatiha datangan wajib. Urang diulam karena pertikahan wajib sumpingnya gitu. Wajib faliyatiha ya. Muttafaq alaihi mun teu dionang tadi dia diulamna upami ditentukan. Jadi upami urang diulam nami langsung tentukan. Upami diulamna jamaah berarti itu fardu kifayah. Ya, cukup diwaki. Upami diulamna ditentukan ya, bapak anu itu wajib sumping. Ya, wajib sumping kan? Wajib teh sumpingna ngamplopna. Kan eta masalahna nya. Tah eta aduh ripuhnya. Gitu. Udah sumping mah sumping kan wajib mah sumping na cenah lain daharna. Muttafaq alaih hadis itu. Nah, jadi si ibu hajat bapak hajat kan diharapkeun teh naonna? Sumpingna atawa amplopna? Bae teu hadir ke cenah sakitanna we. Wali muslimin riwayat Imam Muslim idza da'a ahadukum akhahu di mana salah seorang di antara anjeun ngulem dulurna maksudna dulur sesama muslim fal yujib datangan urusan boh akad nikah walimah nikah kana au nahwu atau sarupa kitu. Nya sarupa kitu teh meureun ya nyunatanya anu sifatna memang perlu iklan itu wajib datang. Mau pamit sumpingnya saena nguningakeun alasanana. Upami ngahampura tos bebas dinu tanggal walar panginten. Tapi ge catatan para ulamanya salami eusi ti eta ulama teh teu aya pelanggaran kana syariat. Kapukur sahabat Abu Ayyub Al-Ansori diulam ku Ibnu Umar. Ya, pas rek asup balik deui teu jadi. Nah, di imah anjeun cenah aya gamar. Aduh, ini. Aya gamar cenah. Nah, jadi mungkin di zaman Nabi kan tidak suka lah orang menggambar apa gitu. Jadi urang mah siga dihias gitunya. Kan urang mah leuwih ti kitu pertikahan teh nya. Wah, dihias, di agreng-agreng nya. Tapi ka euy dia eta Abu Ayyub teh. Deui kanan ketat keras panjenengan. Nah, jadi salami taya pelanggaran nya, pamaya pelanggaran mah nya urang bade sumping nasehatan euy deui disawios. Tah pelanggaran-pelanggaran kan dina pertikahan seureuna. Ya, banyaknya gitu. Terutama lah etanya musiknanya itu kan mengundang pemain-pemain organ-organ karitunya gitu. Anu memang mengundang erotisnya lain sebagainya. Tadi simkuring sakapeung sok aneh gitu nya. Nu nikahkeunana ustad mubalik. Besana sarua, tapi itu aya dangdut sagala aduh lieur kan ya. Jadi di kita masih belum steril di bab ieu pangintennya. Harusnya enggak boleh kan penting. Ya, itu kan pernikahan itu kan sebuah sakralnya ya, memohon keberkahan doa ti anu hadir panginten. Tuh sahabat mah aya gamar we balik deui. Kok mau siga aya nu siga kieu nya. Tah di urang panginten kedah rada ketatnya kedah disiplinnya gitu kan. Jadi ulah lah, jadi boleh orang menanggap hiburan tapi anu sifatna layak, anu tidak mengumbar hal-hal anu kirang saya
Tah di dia aya uleman. Jadi Nabi 14 abad kapengker tos tiasanya merediksi naon kejadian di zaman kiwari. Nang sebagian mah ya dibedakeun poe teh. Poe Sabtu keur uleman itu, poe Ahad keur uleman ieu kan ini beda-beda. Bukan sapaling 7 poe 7 peuting aja teh. Anu. Menuna dibedakeun. Ieu menu kelas VIP, ieu menu kelas ekonomi itu. Ekonomi datangnya. Aya hadisnya wa Nabi Hurairah katampit Abu Hurairah radhiyallahu an mugi Allah mikarido ka anjeunna qala sasauran qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syaru teh naon sagoreng-gorengna sajahat-jahatna to'am dahareun sebut goreng nu goreng mah meureun nu jahat mah lain dahareunana saha nu ngondangna meureunnya kitu nya tapi disalahkeun ka kadahareun maksudna mah nu ngondang. Jadi syarut ta'am sagoreng-gorengna dahareun sejelek-jelekna makanan ta'amul walimah dahareun makanan dina pesta pertikahan atawa nyepitan. Yamnauha dilarang, dicegah, diwagel, dicarek kana eta uleman teh man ya'tiha jama anu hayang datang. Ari anu hayang datang teh diondang wa yud'a jeung diondang ilaiha ka eta walimah man ya'baha anu mung datang. Tibaliknya kan kuna urang ngondang teh nu hayang datang entong ngondang nu mung ieu mah anu mung datang diondang nu hayang datang ieu maksudna saha teh ya siapa orang yang ingin datang kepada pesta pertikahan? Orang miskin ikhwan fillah. Nah, mata kapunten sebagian orangnya lamun diundang ke pernikahan teh atuh. Komo diundangna di gedung, di hotel, itu aya nepi ka wah eta mah boga aktivitas ge dibatalkeun kan gitu ya. Ya bisa selfie, bisa anu. Tapi biasanya pun tanya orang-orang miskin itu sangat senang kalau diundang ke pernikahan. Lantaran naon? Nya bisa perbaikan. Geus amplop saeutik, mawa budak, mawa istri, lumayan. Nepi ketika jam maghrib malah kuat dahar. Nah, sementara saha jamanu alim datang orang kaya sok paminu beunghar, hoyong teu diulem unggal dinten unggal minggon. Alim da geus teu aneh atuh. Geus teu aneh da kitu keneh kitu keneh. Kan biasana orangnya pami ngulem ka orang beunghar mah anu tuwa oge ngulemnya. Dah supaya suganana cenah merena. Ya. Coba ka Pak Haji pasti diulang lah gitu nya gitu. Ka orang terkenal berarti. Jadi ieu tibalik. Jadi sagoreng-gorengna walimah teh adalah ngondang hanya orang kaya yang sebenarnya dia nggak mau datang. Ari anu hayang datang nu miskin teh diundang karena amplopna leutik gitu. 2000 teh bari geuning eta. Lecak. Ari dahar seberapa kali itu basa tahu mie kocok. Nah, jadi maksudnya kumaha atuh? Nya ulah dibeda ya sok we ulam. Kapungkurnya Anang Thayyib teh jalma kayanya, salah satu donatur Persatuan Islam. Beunghar itu. Anjeunna nya karena memang terbina ku Ahmad Hasan kayaknya, terbina ku sunnah lah. Di kota Bandung itu diulam kan nikahkeun putrina diulam semua sakota Bandung, tapi ulah siga ayeuna kota Bandung ayeuna gede loba jelemananya nya baheula itu diulam sadayana. Ya. Diulam dan tidak boleh memberikan sesuatu. Diulam. Nah, muka kudu temenang mere amplop orang miskin teh nya atoh nya kirim atoh nu aya dia diulang sadaya. Nah, seperti gitu nya orang-orang ngerti orang-orang saleh ya diulang nu miskin sok ka kaulamna teh teu kengeng masihan naon sok tah urang mah hayang didoakeun ku aranjeun kan gitu ya. Tah ieu mah tibalik urang ulam teh milihan kadang anu kenal saeutik oge langsung diulam sok pami urang ulam pejabat
kemungkinan besar datang mual, kemungkinan besar jarang ikhwan fillah, jarang. Nah berarti kan intinya mereka itu nggak mau diundang. Nah ada berloba kegiatan, loba aktivitas itu. Kadang kan sapali mah sok suudo nu beunghar teh nah cenah urang beut diundang sagalanya da wauh henteu ke urang teh tapi na beut diundang buah-buah cenah tuh kan. Nah jadi kan nah mata sahur Nabi sagoreng-gorengna walimah teh uleman teh nyata ngulemna hanya orang miskin, orang kaya hanya orang hanya orang kaya, tapi orang miskin mah ngadiundang. Waman la yujib dakwah jeung sing sajama tu ngahadiran kana eta uleman faqad asallaha wa rasulah maka manehna geus doraka ka Allah jeung doraka ka Rasulna. Jadi para ulama sepakat ya uleman wajib dihadiri itu uleman walimatun nikah. Uleman pertik itu wajib dihadiri ya, wajib dihadiri. Salami orang mampu, tapi pami orang teu mampu karena mungkin tebi kan ya. Ini kan uleman itu kadang di luar kota gitu ya. Ya pami orang teu hadir lah konfirmasi gitu ya. Lamun di Hampura. Nah, jadi ya ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Jadi ya Islam ngajarkeun ka urang sadayana nya ya supados ya dina walimah teh memang kedah diagendakeun tapi dina ngulemna ya ulah komersial geus sakitulah nya ada teu bingungnya ulah komersilnya kan itu ulah komersil nepi ka dipilah-pilah pang. Eta panginten sabaraha riwayat terkait bab walimah gitu nya. Mangga Pak. Masihan? Oh ya, jadi mut'ah ya. Mut'ah itu kan kesenangannya. Ya, jadi kesenangan teh maksud nama bonusnya sebagai tawis kanyaah kadedeh lantaran salami tos berumah tangga itu hak bagi istri yang dicerai, itu ada hak, ada hak. Tahu pami nikah mut'ah mah nikah sementara. Ya nikah bahasa urang mah nikah kontrak karena memang sementara. Panu kontrak kan teu salilana. Taya pernah disyariatkeun di zaman Nabi nalika perang Hunain. Itu dibolehkan, tapi dicabut deui ku Nabi, ya. Nah, dicabut deui ku Nabi berarti dugi ka ayeuna ya nikah mut'ah teh haram. Tidak boleh. Ya, karena pernah dicabut deui ku Nabi, kecuali si ama menganjurkan. Bahkan lamun teu mut'ah doraka. Aduh. Jadi secara lafaz mah sama mut'ah. Mut'ah itu kan kesenangan. Kesenangan mata itu kan kenikmatannya gitu ya, kenikmatan. Nah, maka nikah mut'ah anu ayeuna jadi ciri khas ajaran Syiah teh ternyata memang ya diharam karena memang dampak madorotna luar biasa agungna. Kan esensi pertikahan makan tadi ya keur ngalahirkeun turunannya itu generasi pelanjut. Hari nu mut'ah mah da moal aya hayang boga budak ya. Karena tujuannya tadi hanya melampiaskan nafsu belaka. Mata ku Nabi dicabut deui teh ketentuan anak panginnya. Tak itu panginnya ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Mangga Ibu. Laras waji. Mohon kapungkur kantos dibahas jadi upami aya istri anjeuna dina kaya Nasrani terus dua nana lebat Islam jadi tekedah aya akad baru deui panginten ku kaislaman eta tos cekap panginten ieu mualaf dua nana arasup Islam nya misalna ya mengucapkan dua kalimat syahadat nah kedah hajat deui diwalian deui hese dinangan walina kinya itu nah eta tekedah ya jadi cekap ku pertikahan kapungkur tadi sesuai hadis Nabi ya jadi kan seueur para sahabat sateuacan lebat Islam kan kafir ya terus aranjeuna lebat
Islam kan teu kadangu kedah nikah alanyar deui. Nah, jadi cekap. Jadi ku lebet Islam ge atos cekap daya akad deui. Atau isi putra Nabi kan Zainab. Ya, Zainab itu carogena Abul As. Ya, ketika lebet Islam Zainab carogena mirak. Genep tahun kemudian carogena lebet Islam. Ternyata duriatna kuat keneh, balik deui. Ku Nabi teh ditampi tapi teu ditikahkeun dengan pertikahan awal, dengan pertikahan baru. Teu hajat teh nya ukur jadi saksi betah. Pejakeun ayeuna balik deui. Kumaha Zainab nampi moal? Siap Rasulullah nampi. Da ayeuna mah tos lebet Islam ya. Misalnya, jadi pami orang kafir lebet Islam udah aja. Tidak harus ada pertikahan barunya itu. Jadi dianggap sah atau dianggap ieu ku keislaman urang sadayana. Ya, Allahu a'lam bishawab.